Lain ayeuna mah daripada ngaharolang kieu, mending ge urang hiburan euy dak euy. Hiburan naon mah tere euy? Tah, ieu alat sama aya ieu. Ah, naon itu Dek ah? Mawa we, pokona mah turutkeun eta bae hareupan saeutik bae hareupan. Ieu aturanna saha anu pangheulana seuri ditakol ku uwa. Ah, urang mah nyeri-nyeri. Ah, mueng ah nyeri di kitu mah wa. Teu pandit buruhan ku 100.000 daripada ngaholang tarik kitu. Oh, heuh atuh ya, buru. Run, siap. Siap, Dra, ayo. Tah sok ayeuna mulai bae hareup saeutik bae hareup. Saha anu pangheulana seuri ditarok ku nya ku botol. Adekeun, adekeun, adekeun. Leungeunna di handap bisi curang ieu. Sok kurang hitungan ku nya. Hiji, dua, tilu. Sia geuning pangheulana. Ayeuna nu kadua. Biar nu menang si Rudi pan nya. Hiji, dua, tilu. Si Rudi pangheulana. Eh.